Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tastati'ul khalaiqu lima hasra. Wa astaziduhu min fadlihi dunyan wa ukhra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi minal masjidil harami asra wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wat tuqa salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumidz dzikra, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Wa qala an-nabiyyu Muhammad, inna likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al-mal. Sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwah salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Ahibbal izza al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para alimil ulama wal asatidil kiram, wabil khusus guru besar urang sadaya, pimpinan pesantren Al-Istiqlaliyah beserta keluarga besar anu ku jisim kuring sangat dipika hormat tur dimuliakeun tur diteda doana. Urang doakeun mugia marantena senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin, panjang yuswa anu barokah. Wabil khusus muballigh anu ti Tasikmalaya anu asalna ti Pandeglang, dulur terekula. Kersana Kakanda Al-Mukarram Kiai Haji Miftah Fauji anu tadi manehna geus masang jurus pencak. Hebat manehna mah, gagah jurusna, Cimande, Cikalong, Cigondewa, tapi beak ku cilaka mah manehna. Eueuh tadi kamar mandi labuh ngagubrak laleureum teu katakis tak manehna eta. Nu ku jisim kuring dipika hormat urang doakeun mantena mugia ku Allah sing langkung dimanfaatkeun elmuna. Panjang yuswa anu barokah. Oge Al Mukarram rencang pribados sekaligus musuh bubuyutan kula. Kiai Haji Ahmad Fudali anu ku jisim kuring dipika hormat. Oge urang doakeun marantena mugia para dai-dai ku Gusti Allah sing selalu diparinan kasehatan lahir batin. Oge teu hilap ka qori baik anu ti Jambi oge anu ti Mih Aceh sareng rambutan Aceh. Wajar napasna panjang, mie Aceh dilawan. Bu, moal kabel ge kenang kedeung. Dengekeun mie Aceh. Urang doakeun para qori sing maranfaat elmuna. Oge nu terakhir penghormatan jisim kuring ka pengatur acara luar biasa. Anu sangat biasa di luar. Jisim kuring dipika hormat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tos kadangu nasehat ti guru urang anu sakitu jelas gamblangna. Insyaallah jisim kuring mah ala kadar hungkul. Para hadirin wal hadirat teu kudu seueur-seueur. Lamun Kangjeng Rasul dioperasi sebelum Isra Mi'raj, sakumaha cek ulama dinazomkeun wa syaqqu sadril Mustafa wa huwa fi dari Bani Sa'din bi ghairi madyati kasyakkihi wa huwa ibnu ashrin thumma fi lailati mi'rajin wa indal bi'tsati. Rasul dioperasi ku malak Jibril. Para hadirin wal hadirat, Maka ayeuna urang ge operasi ku urang. Hate urang naon sababna atuh? Maka bulan Rajab ayeuna teh pan paidahna litathiril badan, kanggo ngabersihkeun anggota badan. Kunaon badan kudu dibersihkeun di bulan Rajab? Kadituna jeung nyang harepan bulan Sya'ban fadilahna litathiril qalbi, jeung ngabersihkeun hate. Kunaon hate kudu dibersihkeun di bulan Ruah, bulan Sya'ban? Kadituna jeung nyang harepan bulan suci Ramadan fadilahna litathirir ruh, kanggo ngabersihkeun ruh urang ka Gusti Allah. Kumaha ruhna rek bersih mun hatena goreng keneh? Kumaha hatena rek bersih mun anggota jasadna goreng keneh? Maka saat ayeuna yuk urang bareng-bareng atuh kindangukeun nasihat guru urang supaya ngoperasi hate urang para hadirin. Ketika urang gering zahir teu bapak-bapak teu ibu-ibu, cek Kiai Fudoli tiamariet hulu nu luhur memeka dokter nginum paramek, lihat hulu nu handap mek, nyeri huntu ka dokter, kencing manis ka dokter, langsung diperiksa paru-paru ka dokter, sagala ka dokter, keur anggota zahiriyah. Para hadirin wal hadirat, komo kuari usum corona. Padahal eta penyakit corona ulama Yaman geus ngarang kitabna. Tuh Saul Al-Mukarram guru urang, Abah Jintoh. Sekian tahun beliau sudah mengarang penyakit corona. Makana corona aya versi dokter, aya versi ulama. Corona menurut versi ulama cirina jalma anu terkena penyakit corona, tapi versina ulama. Hiji, lamun diinjem duit eueuh. Dua, lamun ngaroko mawana sabatang bae sia mah. Jadi rojali rokok jarang beli. Tilu, manehna lamun nyumbang rajaban 10.000 bae teu deuk ningkat. Eta terkena penyakit corona, koretna kabina-bina. Eta corona versi ulama eta. Kiai Miftah eta. Ngan aya corona versi Kiai Miftah. Manehna KDG nyamperkeun corona. Hiji kopina, dua rokona, tilu nasina. Jadi nyatu deui bae eta urusanana eta. Wajar mun sampeyan kiai PDAM. Aing kerana aing kitu mah. Manehna PDAM aing kerana nu ngieun-ngieunkeunana tah. Tah lamun urang zahiriyah mah langsung dipariksa. Ibu-ibu ka dokter nyeri huntu ka dokter. Assalamualaikum, salam. Ibu kenapa Bu? Ini dokter. Udah 3 poe lah lulus aja. Emang kenapa Bu? Atuh enggak kukumaha aja cenah. Udah berapa hari? 3 poe, Dok. Kemarin gela lulus aja. Kemarin ge cenah ngising tuur nilep. Atuh pira aku burung lamun ngising tuur teu nilep, nangtung burung ngisingna. Ini juga udah enggak enak rarasaan cenah, Dok. Kemarin cenah ngakan uyah asin, makan cabe lada, makan gula ramis, ngakan tai ceuli pahit. Ih. Atuh jelema cager tolol tah mah. Lamun tohiriah mah ku urang diobatan. Tapi kenapa ketika penyakit hati anu sakumaha cek ulama aya 9 penyakit nu nempel di awak urang, para hadirin wal hadirat. Nah iyalah nu nempel di awak urang teh penyakit hate rata-rata bararoga. 9 penyakit: hasud, suudzon, ujub, riya, takabur. Nanti tah. Hopo-hopo geus lah. Makana punten ka para masyayikh, waktu kula pernah zarah ka Cikadueun. Beres zarah ti Cikadueun, kula naik motor zarahna dati imah ngan ukur 2 kilo. Geus kitu aya hiji aki-aki di palebah kebon nyang hareupan tangkal kadu. Eta aki-aki ngobrol jeung tangkal kadu. Kula neuleukeun beuk ieu. Ceuk kula ih, naha teh? Ya aki-aki ngobrol jeung tangkal kadu, bade aki-aki edan. Langsung nyilek, sia nu edan. Waduh. Berarti aki-aki sembarangan. Aki-aki beneran gitu maksudnya. Begitu ngobrol malik jang kula terus terus kieu kitu. Tah, ceng. Mantak aya kalimat runtah, runtah teh singketan. Eta teh bebenangan wali. Cek manehna. Waduh, cuk kula kumaha ieu? Cicing bae kula. Oh, kieu bae kula. Aya runtah zahir, aya runtah batin. Sok, ternyata eta runtah singketan. Karena urang nempo runtah zahir bae ge gila atuh komo runtah batin atuh. Runtah zahir dibersihan, ai batin urang tara dibersihan atuh. Maka eta hadirin hadirat cek eta jelema erna runtah teh make bahasa urang ya Kang Haji Miftah. Erna ria, una ujub, ena nifak, takna takabur, hakna hasud. Runtah ria, ujub, nifak, munafik, takna takabur, hakna hasud. Kan eta naranempel na awak urang. Ria termasuk urang mah berikut kula Haji Jamaludin ria. Orang ria, cirina ria urang kieu be. Mun salat samping urang capna atlas atawa samping tertua wadimor, kabehan ge pernah ua ka si eta mah. Haji Pendi ge ua bae kana wadimor mah. Sok lamun urang salat make sampingna capna wadimor atuh biasa bae tak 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 tak. Tapi lamun samping merekna capna MBHS, Tamer, wow, Hidayat, Raja Salman, Raja Mulia. Oh, pan kieu pudoli, kok kieu pan pudoli. Belah mana merekna cenah ieu? Apa urang teh ria? Ria. Betul apa tidak? Ibu-ibu aya beda ek ngaji leungeunna geus meuli geulang setengah meter. Waktu assalamualaikum carager nya, kumaha carager cek buah yang kadeuleu. Nusa urang kongkorongna 70 gram, cenah teteh mah geus 2 poe hareudang menu aya. Apa urang teh ria? Ria. Fal hadirin wal hadirat. Tak ila penyakit hate. Kunaon teh diubaran eta ku urang nya ku urang ieu mah ku kula. Tah hiji tah penyakit teh tah ria. Una ujub. Ieu mah ringkes bae. Kadan eta ujub, ujub teh agul ku ibadah sorangan. Iblis diusir ku Allah ti surga gara-gara ujub. Ya, nu ngeusi surga memeh malaikat teh iblis. Iblis ibadah ka Allah 80.000 tahun. Sehingga Allah nyiptakan malaikat, cek iblis, aing gagah, bisa ka langit, bisa ka bumi, bisa ka dieu, bisa ka ditu. Sebab ibadah aing ngelehkeun para malaikat, cek iblis. Maka iblis diusir ku Allah gara-gara ujub. Ya kan aya na awak urang. Bener teu? Ngararasan teu? Le, kadang-kadang sok gede adat. Kapamajikan rasa aing salaki. Mun geus marah main tunjuk bae. Dasarna ge sia bikang teu bener sia. Bapa sia, indung sia, kabeh turunan sia. Endek naon ka babawa. Ti peuting ku sia ditumpakan ti beurang carekanan. Jangan begitu, Pak. Kasihan dong ibu-ibu. Mereka makhluk lemah, saudara. Kita bijil dari mana? Enggak ada bedanya jelema bijil dari batang kalapa. Iyalah kaujuban urang. Mun geus gede adat ya, oh, aya piring disepak mun geus gede adat. Aya gelas disepak. Aya anak ngaliwat beletak di keteke. Anak-anak kuat mewek, cek anak-anak mak, abah kunaon teh nyoing ameh ka abah sia. Aya ucing ngaliwat disepak ucing. Ucing teh boga dosa kuat disepak. Celengek be ucing kuat ngaceleng ka ditu. Ucing kuat peporongkolan kieu ucing. Kapanggih jeung ucing, atuh ngomong jeung baturna make bahasa ucing. Cek ucing, heuy sia kunaon peporongkolan nyeri cangkeng tah. Lain aing disepak cenah ku imah eta. Ari kitu sia maling lauk atuh jangan henteu. Pan sia disepak, teu nyaho aing ge aneh cek ucing. Cek ucing nu hiji deui, emang imah eta mah edan sia eta mah edan, sia eta mah edan cenah. Aing ge barato dijejek ku sia eta mah cenah. Cek ucing nu hiji deui, hong geus ka aing ngihan be hordengna sakalian cenah. Cek nu hiji deui, aing ge ising be na kasurna aing kitu mah. Mata ge imah urang baru ucing ge ucing, eta gede adat. Lacong cengir sia mah sareng jadat. Ih, iyalah ujub. Panyakit. Ernaria una ujub, takna takabur. Sombong, beli mobil anyar, motor ngahalangan, motor saya. Ngahalangan mobil aing dibalik wanjeng hulu-huluna. Waduh, alamatan hulu kotok. Iblis diusir ku Allah. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sedang kasih makanya. Rada akur urang kaya. Samarga soalna Kak. Ngan kula mah moal menca Kak, KKB nu menca malah. Oh. Duh, kore eta. Hebat Rajib Fikri hebat. Nya orang ngobrol jeung kula, Ustaz Fikri tuker bayu, Ustaz Fikri anu dakwah, kula nu ngaji. Nya orang ngobrol. Emang bisa cenah Kang Haji? Atuh hayu. Ya, atuh kula ge pernah lah. Ngan lamun eta qori jadi mubaleg, beuh ngahormat ke dilagukeun doang. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimakumullah. Iraha anggeus eta ceramah. Kaburu subuh. Moal, moal beres, geus ulah. Qori bae Ustaz Fikri, qori, qori, qori. Geus kami bae jeung Ki Bedoli jeung Ki Miftah, kami bae Kiai PDAM kami mah geus. Hei. Setik deui ya. Punten setik punten. Sakedik deui baru deui. Punten aya pangatur acara luar biasa. Nah, sakedap deui. Takna takabur. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lah si mangaledek aing nyaho lah. Lebah Ustaz Fikri mah Allah. Lebah Allah Allah deh ngaledek. Iblis diusir gara-gara takab, gara-gara sombong. Nu mawin tong sombong, ilmu, harta, banda, jabatan titipan ti Allah Subhanahu. Nah, nu katilu, nu kaopat enak runtah. Tah, takabur dibalikeun ku kula, enak nipak, munafik. Ieu jelema kuari loba munafik, potongan bendo dihareup alus bagus eta bendo blangkon. Aya diburi jendol dua. Dihareupeun kiai mah mohon mohon Mbak, mohon mohon sangiringan mohon. Aya diburi meurepan. Iyalah munafik. Aya nempel di awak urang. Anu terakhir penyakit hate runtah teh singketan hakna hasud. Wa kullu dzi ni'matin mahsudun. Setiap orang yang diberikan oleh Allah kemuliaan, baik ilmu maupun harta maupun jabatan, pasti bakal dihasud ku tatangga, ku baraya, ku dulur dan lain sebagainya. Bu, tatangga nu meuli termos, ibu nu ngagola. Ih, kot kok doblokan. Iyalah hasud bala hadirin, warung ieu rame, warung itu rehe, teluh ting seleber. Nah, naon? Iyalah hasud. Picenan bala hadirin wal hadirat. Tah, runtah nu tadi urang picenan, peuting ieu insyaallah bakal ngadangu nasehat guru urang. Geus urang menghadiri rajaban muludan itu teh teu aya deui tujuan urang cinta mahabbah kajungjunan alam nabi urang sadaya Nabi Muhammad. Da endek ka surga cenah ngandelkeun ibadah urang mah jang jauheun atuh. Urang mah salat di masjid jasadna, hatena di pasar, hatena di sawah, jang jauheun ibadah ka Gusti Allah. Urang kudu ka surga ku ibadah urang jang jauheun. Makana urang mah iyalah ngahadiran acara Isra Mi'raj, menghadiri acara Maulid, teu aya jabi, teu aya sanes, mung hayang ukur disapaatan ku jungjunan alam Nabi urang sadaya Nabi Muhammad. Sebab jaga di faslul khitab, di alam mahsyar manusia diantep ku Allah 1000 tahun. Teu ditanya, teu ditakon. Cek Gusti Allah, limanil mulkul yaum. Wallahu alam bimuradih. Cek Allah, saha nu ngarajaan ku ari di poe ayeuna? Sia bareto jadi ajengan, sia bareto jadi pejabat, diiring-iring, dimulia-mulia. Ku ari cek Allah. Eueuh, hanya ukur aing nu maha gagah cek Allah Subhanahu wa taala, lillahil wahidil qahar. Diantepkeun ku Gusti Allah 1000 tahun. Nembe Rasul nyafaatan, nyafaatul udma. Sehingga orang kafir pun disafaatan ku Rasulullah. Umat Islam nu ahli ibadah langsung ke surga. Umat kafir masuk neraka khalidina fiha. Jalma mukmin model urang tukang maksiat mampir heula di neraka. Naudzubillahi min. Nya STMJ, salat terus maksiat jalan. Naudzubillahi min. Tah ka neraka heula. Ngobrol panggih jeung si engkoh. Hayya cek si engkoh. Kamu orang Rimpak tetangga Ki Fudali? Cek si engkoh. Kamu orang Rimpak, kamu orang Islam. Kamu KTP-nya Islam, orangnya Muslim. Kenapa kamu bisa masuk neraka? Padahal kamu tetangga Kiai Fudali. Hanya koe onam, make onam tas engkoh ngomongna. Koe onam masuk neraka wajar-wajar saja, sebab koe bukan Islam, sebab koe bukan Muslim, koe mah kafir, kata kamu koe, kata kamu koe cek manehna. Teu kaharti kita bahasa eta tah. Eueuh teu bisa ngomong. Kamu orang Islam kenapa masuk neraka? Aing onam cek si engko masuk neraka jalin Islam. Kumaha cek urang teh? Ulah loba mangkah. Si cabok waing. Tidak bisa coba cabok cek si engko. Ini di neraka kita sama-sama panas kudu. Eueuh teu bisa kumaha tah. Cek si engko, koe onam. Onam di beta si engko ngomongna. Masuk neraka wajar-wajar saja, tapi koe waktu di dunia kaya raya. Uang koe banyak, yang punya pabrik-pabrik koe. Umat Islam paling gagah punya pabrik tempe, punya pabrik oncom yang menimbulkan ketombe. Waduh. Paling gak doang. Tapi yang punya pabrik sampo orang koe. Koe di dunia kaya raya, uang banyak, mobil banyak, rumah tingkat, istri cantik-cantik. Kamu orang istri udah monyong, judes, cerewet, kesrek deh jadi waduh. Teu bisa kukumaha, mohon maaf. Tah, oh ngenen bet urang Rimpak tetangga Ki Fudoli. Hanya kemana kiai kamu Ki Fudoli? Oh belah handap, astagfirullahaladzim. Ampura kiainya. Maksudnya belah handap rada sisi lah saya tika ditu maksudnya. Ke tengah teuing. Hei, iya naik moal Ki Fudoli. Naik moal. Naik. Wah, aing dibebek deui bae urusan. Aing memeh turun, mebek maneh lah. Waduh. Belah sisi mana kieu we. Kula rada di luhur, ulah mah di ditu. Jeung babarengan jeung Ki Miftah we. Ih, cek Ki Miftah Ki Fudoli. Kunaon jeung kita Ki Fudoli bisa di dinya? Atuh eta jeung nyokotan DP datang tilok kana ceramah. Ih. Ieu deui, alamatan PDAM. Nembe Kangjeng Rasul dititanya patan syafaatul udma nembe eta tah asruk-asrukan Kangjeng Rasul neraka pintunya 7 surga 8 teangan ku ajar barang di deuleu bener budak Tangerang doang Pandeglang ge aya gitu. Hei, sia urang mana cek Rasulullah? Ulah loba omong Rasul Tangerang. Rimpak tetangga Ki Fudoli. Mun Rasul enggal-enggalan sapa terus teu kawawa, ari sia Islam lain Islam, sok salat. Idul Fitri doang Rasulullah loba omong lah. Sia sok puasa, ah, tanggal 1 jeung tanggal 27. Terus ya sok raja sok muludan. Ah, Rasul nyumbang 10.000 tapi nyokot berkat 8. Astagfirullahaladzim. Alapatan garong tas eta horeng. Osok sia maca solawat, aya petir doang, burija jeleget. Allah salli sayyidina Muhammad. Masya Allah, tapi iman ke Allah. Ketika jalma mukmin aya keimanan ke Allah Subhanahu wa taala, tetap bakal diangkat, bakal disafaatan. Amin ya rabbal. Geus moga-mudahan perkumpulan urang di dieu ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sing dibika ridha. Oge urang sing dijauhkeun fitnah dunia jeung fitnah akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu kapiatur, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sangat luar biasa. Masya Allah. Tidak disangka Al-Mukarram Kiai Haji Jun.